Jadi minggu hareup ulah aya nu dibawa nanaon geus bae mawa tasbih bae. Mawa tasbih bae nu loba jualan. Masya Allahnya taye anu bisi ndek eta teh ngajamu tamu tuan saya ah boga beas ye saleter silahkan bawanya ah dek mawa cai be sakardus mah op silakan ah dek mawa kue ieu teh jang senaka dahar be ku para tamu tuan saya dipersilakeun ayo dibawa ka mana bae nya bala-bala. Ya Allah.